Jadi lain salah Allah, urang nu salah gitu. Yakin dengan bahwa apa yang ada di Allah itulah yang terbaik. Jelas para jamaah. Makanya duka tah kiai mabok naon eta nya nu kamari ngomong khilafah geus teu cocok, piagam PBB geus waktuna jadi syariat untuk umat Islam. Waduh, piagam PBB disebut satu syariat yang cocok bagi umat Islam. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Bahkan dina kitab hikam disebutkan gitu Pak, ajhalun nas pang bodoh-bodohna manusia man taraka yaqina ma indah li dhanni ma indal ghair. Jelma Islam anu ninggalkeun kayakinan nu aya dina iman Islamna ditinggalkeun karena menganggap dibatur leuwih halus. Kitab al-hikam eta nyebatkeun. Masya Allah. Pabalik deui Pak, urang teh muliana karena Islam, gagahna karena Islam, terhormatnya karena Islam, kemenangannya karena Islam. Itu nu kudu diperhatoskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Pangawasan nu kadua ieu ngabahas tentang ieu para jamaah. Judulna mah Aina Izzatul Muslimin. Di mana letak kemuliaan jelma Islam? Teu ge sing apal sapatos nu tadi. Orang aya di dunia nya kudu wawuh. Saha dunia teh ya. Orang sebagai muslim ya sing apal muslim teh saha gitu. Ternyata muslim tuh makhluk Allah anu kacida mulyana. Nah, wawuh karena kemuliaan seorang muslim, jati diri seorang muslim akan menjadikan si muslim itu percaya diri, apalagi berhadapan sareng non muslim gitunya. Kan upami teu kitu mah punten aya muslim teu percaya diri, asa hina teh hareupeun jelema kafir teh ulah cemen eta nya. Kartos dimuliakeun ku Allah malah ngahinakeun dirina ulah sampai nya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal asla fil muslimin annahum ahlu izzatin wa syarafin. Hukum asalna nu ku Allah tos ditetepkeun ya baya. Muslim itu jelma-jelma gagah jeung mulia, alhamdulillah. Rek teu gagah jeung mulia kumaha coba nya mangerana ka Allah, pangeran nu sabenerna. Batur masalah milih pangeran. Kedua, kitab sucina Al-Quran. Wah, imamna kitab-kitab. Batur mah kitabna ge geus dirarobah. Malah geus teu kitab suci deui, kitab palsu. Rek teu mulia kumaha coba umat Islam. Nabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalul anbiya wal mursalin. Nabi nupang afdolna, rasul nupang istimewana. Teu keren kumaha. Nah, urang kudu apal kana posisi eta. Terus Allah tos nyebatkeun kuntum khaira ummah ukhrijat linnas. Tuh keren banget cek Allah. Ya maraneh kabeh teh umat Islam, umat Nabi Muhammad ya. Itu lain umat kaleng-kaleng. Jadi bahasa populernya kaleng-kaleng teh. Lain umat kawe-kawe lain, tapi umat nu keren, bergengsi, mahal, sampai ke Allah disebutnya kuntum khaira ummah ukhrijat linnas.
Kalian adalah umat terbaik untuk umat manusia dilahirkan. Alhamdulillah, umat terbaik. Predikat ieu teh langsung ti Allah nu nyiptakeun urang, nu nyiptakeun alam kabeh. Lain penghargaan ti presiden ya. Lain penghargaan di PBB, lain di Allah. Kuntum khaira ummah. Ji. Wah, keren dah, keren. Jadi umat Islam tuh alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi gede hati. Lain sombong, gede hati, alhamdulillah. Sampai mau ditanya teh mah, jang saha ujang teh? Abdi nami Pulan. Ari ujang agama naon? Ana muslim. Oh, gitu, Pak. Ujang agama naon? Kalaresan abdi teh. Kumargi Bapak Islamnya abdi kalaresan ngiring we sareng Bapak Islam panginten gitu Pak. Bari ngomong Islam lagi panginten deui. Adah geus hargaan pisan. Tong. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Di antara kalimat anu bagus banget resep pisan ka kupingku Allah teh adalah kalimat dakwah, kalimat amal soleh, jeung kalimat pengikraran seseorang yang mengatakan wa qala innani minal muslimin. Muslim. Resep kata Allah mendengarkan kalimat itu. Satrasna rek teu mulia kumaha coba dina hadis riwayat Imam Hakim Nabi nyebatkeun inni qad taraktu fikum ma ini tasamtum bih falan tadillu abada. Hai umatku, kata Nabi Muhammad, wahai umatku, aku meninggalkan untuk kalian yang kalau kalian berpegang teguh dengan ini, lan tadillu abada, kalian tidak akan tersesat. Kalian akan sukses, kalian akan berhasil, kalian akan selamat, kalian akan menang. Kitab Allah wa sunnat Nabi. Yang aku maksudkan adalah Al-Quran dan sunnah Nabi. Al-Quran dan hadis Nabi. Batur ya Pak, hayang nu disebutkan salamet teh hayang. Sukses hayang Pak. Ya, menang hoyong. Tapi batur menerima Quran jeung sunnah Nabi. Akhirnya gagal. Maka Nabi menawarkan nih untuk bekal kalian. Matak Pak, yang sukses teh gampang, nurut ke Allah, nurut ke Nabi, selesai, titik, nggak pakai koma. Ati Allah wa ati Rasul. Wa may yuti'illah wa Rasul faqad faza fawzan 'azima. Siapa taat Allah, siapa taat Rasul, menang dia. Ayo, takbir. Ayeuna umat Islam bakatkeun ku teu ngarti kemuliaan dirinya sebagai muslim, hayang sukses, hayang menang, apruk-apruk kaneangan di jelema kafir. Rahasia sukses, rahasia selamat, bahagia, menang itu sudah ada. Cek Nabi, ma ini tasamtum bih falan tadillu abada. Cekal, amalkan Quran, amalkan hadis Nabi. Cukup geus. Keur memahaminya tuturkeun ulama nu lempeng. Nu konsisten nyampaikeun isi Quran jeung hadisna. Teu ditambah. Teu dikurangan. Teu dimodif da lain Vespa, gitu nya. Weutuh we weutuh. Tuturkeun ulama nu kitu. Nah, jadi gitu hadirin sadayana. Makanya innal izzata lil mu'minina as-sadiqin
Walil muslimina as-salihin. Sungguh kemuliaan itu milik orang-orang beriman, milik orang-orang muslim. Alhamdulillah. Mana ayatna? Dawuhan Allah. Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Dan hanya milik Allah lah kemuliaan itu, milik Rasul Allah dan milik orang-orang beriman. Wih, keren banget. Mukmin diposisikan ke Allah, dijejerkan Pak. Allah, Rasul, mukmin, itulah pemilik kemuliaan sejati. Jadi lain di kafir. Jadi hawanan orang Islam yang dengan mulia jor-jor ke kafir. Luar biasa, Masya Allah. Tapi walakinnal munafiqina la ya'lamun. Cek Allah ngana jakal si munafikin mah teu ngartieun yen kemuliaan teh aya dina diri jelema mukmin. Ku sabab teu ngarti munafikin teh saha sih Pak? Jelema anu casingna casing muslim, casing mukmin, tapi hatena ngebungkeul kafir blegedegan. Sampai akhirna teu percaya diri bahwa kemuliaan itu aya dina dirina, sampai akhirnya kudu ngemis-ngemis ka jelema kafir. Tah si munafikun eta. Walakinnal munafiqina la ya'lamun. Jadi orang Islam nu sok ngasor-ngasorkeun diri, neangan konsep, neangan ajaran ka jelema kafir, judulna teh hayang salamet. Asli Pak, munafikun. Mukmin mah enggak perlu. Allah geus nempatkeun kok. Walil mu'min walil izzat walillahil izzat walirasulih walil mu'minin. Cukup. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Qala Al-Baghawi, Imam Al-Baghawi mengatakan di dalam tafsirnya, apa yang dimaksud kemuliaan Allah, kegagahan Allah, maknanya adalah qahruhu man dunah. Allah menguasai dan mengalahkan makhluk. Apa yang disebut dengan kemuliaan dan kegagahan Rasulullah? Idharu dini alal adiyani kulliha. Nabi datang membawa agama yang lain tersungkur semua di bawah Nabi. Takbir. Sallu ala Muhammad. Itu kegagahan Nabi itu. Pertanyaan berikutnya, lantas apa kegagahan dan kemuliaan Muslim, maksudnya apa? Imam Al-Baghawi mengatakan, ay nasrullah iyyahum ala a'daihim. Orang-orang mukmin akan selalu dibela, ditolong, dan dimenangkan menghadapi musuh-musuh mereka. Celetuk wae ngomong, geuning eleh. Nah, berarti dipertanyakan keimanannya, gitu. Dan lamun mukmin mah, lamun benar-benar iman, mustahil Pak bisa eleh ku kafir tuh. Eta masalahna. Dan di hadapan Allah maupun dan Pak, lain jumlahna tuh Pak. Kualitas. Saeutik kualitas imannya bagus, menggentarkan orang kafir. Loba tapi eueuh imanan seperti kagusai sail, seperti busa di lautan, dihampas ke ombak, tuala kaya gitu. Jadi orang memang kudu back to basic, nguatkeun di keimanan. Jelasnya tesieun Pak anu keur nu imana lah ngulit bawang mah gitu. Baik, satrasna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna izzatal muslimi tubda'u bi nafsihi wa yaqharuha bit tawadu'i lillah wadzulli li awamirihi wal khudu'i li ahkamihi. Satrasna, kemuliaan muslim akan didapat dengan cara apa? Muslim ya, mukmin ya, supaya jadi mulia. Caranya apa? Bitawadhu'i lillah. Merendahlah di hadapan Allah, ya. Tong bedegong hareupeun Allah. So pintar di hadapan Allah. Ya. Nu kadua, wal khudu' li ahkami. Sing tunduk pasrah kana hukum Allah. Jadi semakin kita tunduk dengan hukum Allah, kualitas iman makin cemerlang. Itu rahasia kemenangan orang mukmin. Makin berani menentang hukum Allah, makin predikat keimanan itu luntur, ya, keislaman itu pudar,
maka di saat itu tinggal jumlah aja yang besar di hadapan orang kafir. Alah siga naon siga alah persis kejadian ayeuna, Pak. Makanya jadikan momentum pengajian seperti ini adalah tadi menguatkan iman, menguatkan keyakinan, melahirkan totalitas ketundukan kepada Allah Ta'ala terhadap syariat Allah Ta'ala. Gitu, jelas Pak Jamaah? Gitu. Gitu hadirin sekalian ya. Tuh Pak, jadi kemuliaan muslim itu diawali dari situ. Tadi sebat Pak, kumaha carana supaya muslim yuk gagah, oh kudu beunghar cenah. Teu aya. Beunghar teh iman malah korun ge beungharnya. Laras? Oh, kudu meraih jabatan cenah kitu Pak. Kudu menduduki kekuasaan. Alah teu iman mah keur naon boga kekuasaan ge. Ayeuna ge karasa ku urang. Ya, betul bahwa umat Islam itu harus menduduki kekuasaan. Tetapi bahwa Islamnya berkuasa gitu. Karena ini rata-rata orang Islam rebutan kekuasaan, geus duduk dapat kekuasaan dan jabatan. Islamnya dibawa apa ditinggalkan? Ditinggalkan tah aduh si lam yabres walam yacreg cenah banyak. Ya. Teu hayang orang mah. Karena nganterkeun jelema Islam berkuasa tapi terek mawa Islamna berkuasa, percuma Pak. Tadi ge di Cirebon terjadi diskusi anu naros kekeh wae kekeh. Kuasai parlemen. Nanti umat akan berkuasa, nanti Islam akan menang. Alah. Hiji eta teh lain jalan orang demokrasi teh. Nu kadua atuh dimulai Soekarno nepikeun ka ayeuna ge da KTP mah Islam atuh. Nya teu. Nu jadi masalah kunaon teu maju-maju sabab Islamna ditinggalkeun. Eta fakta nu kadua berikutnya geus dicoba. Parlemen teh bukan tempatnya Islam karena dia merupakan anak tina demokrasi. Itu hasil perselingkuhan jeung sekulerisme teh. Boga we anak parlemen. Gitunya. Geus dicoba di Mesir, geus dicoba di Aljazair, geus dicoba di Hamas juga sudah mencoba mendapatkan kekuasaan. Tapi ketika semangatnya jang Islam, ternyata bukan tempatnya demokrasi. Demokrasi, demos kratos, kedaulatan di tangan rakyat. Sedangkan kedaulatan itu aslinya milik Allah. Jadi lamun hayang hukum Allah teh Pak kudu didiskusikeun di parlemen mah. Satuju henteu riba haram. Anu satuju aya genepan, nu tu satuju aya ratusan. Atuh eleh riba meunang tungtungna teh. Nya. Eta lain-lain tempatna. Jadi jamaah rahimakumullah sakali deui kitu tah kemuliaan jelema Islam itu adalah diawali dari ketundukan. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad sadaqa fa inna shiddatal hirsi wat tatallu'i ila ma fi aidil akharin wa atiqadi anna ma indahum khairun mimma indallah kana min asbabin fi naz'i rida'in nusrah anil muslimin wa sahbi bisatil izzah min tahti aqdamihim. Perhatikan Pak. Ketika di dalam diri seseorang yang mengaku muslim, mengaku mukmin, terdapat keyakinan bahwa orang lain lebih hebat, agama lain lebih hebat. Annama indahum khairun mimma indallah, dibandingkan jeung nu aya di Quran jeung nu aya di hadis geus kurang cocok ieu mah cenah kitu Pak. Akhirnya menganggap dibatur lebih hebat. Maka itu adalah, ketahuilah itu adalah sebab dicabutnya kemuliaan dan dirampasnya kemenangan oleh Allah dari mereka. Kamu tidak layak mulia, kamu tidak layak menang karena kamu sudah tidak yakin dengan apa yang di Allah, kamu lebih yakin dengan apa yang di kafir, maka kamu kalah.
Jadi lain salah Allah, urang nu salah gitu. Teryakin dengan bahwa apa yang ada di Allah itulah yang terbaik. Jelas para jamaah? Makanya duka tah kiai mabok naon eta nya nu kamari ngomong khilafah geus teu cocok, piagam PBB geus waktuna jadi syariat untuk umat Islam. Waduh, piagam PBB disebut satu syariat yang cocok bagi umat Islam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Bahkan dina kitab hikam disebutkan gitu Pak, ajhalun nas pang bodoh-bodohna manusia. Man taraka yaqina ma indah li dhanni ma indal ghair. Jelma Islam anu ninggalkeun kayakinan nu aya dina iman Islamna ditinggalkeun karena menganggap dibatur leuwih halus. Kita balik kami tanya nyebatkeun. Masya Allah. Pabalik deui Pak, urang teh muliana karena Islam, gagahna karena Islam, terhormatnya karena Islam, kemenangannya karena Islam. Itu nu kudu diperhatoskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yattakhidunal kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ada orang-orang yang mengaku Islam, mengaku mukmin, lalu menjadikan orang-orang kafir sebagai kekasih, meninggalkan orang-orang mukmin untuk dijadikan kekasih. Dia tinggalkan orang mukmin, tidak berteman dengan orang mukmin, bertemannya jeung kafir. Dia tinggalkan orang-orang Islam, tidak dijadikan kekasih sama dia, dia malah menjadikan kekasih itu orang-orang kafir. Pengajian digubar-bubarkeun, gereja dijagaan. Kan teu kitu toleransi mah kan, teu kitu kan, toleransi mah cukup lakum dinukum waliyadin. Ieu mah ku hayang-hayangna, wis ari ka dulur mukmin galakna minta ampun, ka kafir meni lemah lembut pisan Pak. Wah, hamun ka jelema iman Gus wat ka tutunjuk radikal, intoleran ka jelema kafir teu wanian, bilaham blehem belengap-belengep. Aya teh nu kitu teh. Padahal Quran nyebatkan Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar ruhamau bainahum. Ieu mati balik. Ya Allah ya Rabb. Kademnya kuat ka kitu, judulna teh naon eta teh disebutkeun di dieu Pak. Aya betaguna indahumul izzah cek Allah kunaon kituan. Neangan kemuliaan sia teh kikituan. Bet ngamusuhan papada mukmin, berkasih sayangna jeung kafir. Cek Allah, fa innal izzah lillahi jami'an. Ye dengekeun. Kemuliaan teh nu Allah, ku Allah dibikeunna ka Rasul jeung ka mukmin, maka maneh kudu deket jeung papada mukmin, sing welas asih jeung papada mukmin, sing toleran jeung papada mukmin. Ieu mah toleran ka batur, ka dulur teu toleran coba. Ari nuduh ka batur intoleran. Alah. Nyata teh para jamaah. Sok malikir diingetkeun ieu teh. Bukan wae aya keneh umur terus insapnya. Nya lamun aya lamun can insap geus kaburu paeh nya minimal urang geus ngingetkeun. Da kumaha ge nu kitu teh dulur urang. Ari urang mah tong ngamusuhan pantong. Doakeun nya. Karos Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Disebutkan sahabat Umar nyarios Pak. Laqad kunna, ya perhatoskeun ya, kemuliaannya jelma mukmin karena ku imanna, kemuliaan jelma Islam karena Islamna. Diamalkeun, diterapkeun. Mun teu teori doang teu aya kemuliaan. Sahabat Umar nyebatkeun laqad kunna adzalla qaumin, kami teh baheula kaum anu banget hinana. Fa azzanallah bil Islam. Terus Allah ngamuliakeun urang ieu orang jahiliyah tadi nih bil Islam. Sepang preman jelema eta sahabat Umar banyak, tapi dimuliakeun ku Allah, diselamatkeun ku Allah bil Islam. Ngangge Islam. Maka sahur beliau, famahma natlubul izza bi ghairihi, ketika kita ingin mulia, ingin menang dengan selain Islam, adzallanallah,
maka Allah akan menghinakan kita. Takbir. Jadi mulia itu orang ku syariat Islam, Pak. Nah gening di Indonesia ente mulia-mulia ya bangsa Indonesia, hutang malah ngagedean. Nah soalnya nya sebab Islamnya diteorikeun doang, teu dipraktekeun. Nu dipraktekeun hukum Belanda. Nya nu dipraktekeun hukum buatan akal jelema. Geus nyaho akal jelema teh terbatas. Nya geus nyaho jelema teh aya nafsu aya syahwatna, nyieun hukum teh jeung kepentingan, Pak. Beda Allah mah, ngadamal hukum teh aya kepentingan, da teu butuh Allah mah. Jeung Allah Maha mengetahui, menguasai semuanya, pantas Allah nyieun hukum. Atas dasar apa manusia nyieun hukum menggantikan hukum Allah? Dibang penumpang doang gelap. Namanya kan sok aya Pak jelema nyebut kieu, hayang syariat Islam di Indonesia geura mantau ke Timur Tengah cer gitu. Sok aya ngomong gitu, sok aya. Mangkat cenah ulah aya di Indonesia. Atuh kikituan mah urang ge bisa ngomong. Ari setuju jeung syariat Gusti Allah, geura mantau di bumi Allah. Jangan dunia sejen. Nu lain nang nyieun Allah, aya moal. Aya moal Pak alam anu lain jieunan Allah aya teu? Teu aya. Sami sareng dina dawuhan Allah di hadis qudsi, "Malam yashkur ala na'ma'i wa lam yasbir ala bala'i falyakhruj minad dunya wal yatlub rabban siwaya." Yo maneh mun teu bisa syukur kana nikmat ti kami, maneh mun teu bisa sabar tina ujian ti kami, cek Allah, geura keluar ti alam dunia, teangan pangeran selain kami, cek Allah. Diusir. Aya dunia nu sajen, Pak. Nah, ya, Pak, balik di hadirin sadaya jamaah rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Itu luar biasa ya, Pak. Gagah, Pak. Satrasna tah posisi orang geus mulia ya ku Allah nya didalilan ku ayat jeung ku hadis. Lamun aya jelema geus didalilan ku ayat jeung ku hadis teu percaya keneh teuing kudu didalilan ku naon eta jelema. Ka Allah geus teu percaya, ka Rasul geus teu ngadenge. Ya, bingung urang ya. Mere naon ieu? Ya. Maka ayeuna tinggal berikutnya. Ketika kemuliaan itu sudah didapat, ya, kegagahan itu sudah didapat, Pak. Orang kudu paham deui. Asbabul wuqu' fid dzulli al-madmum. Naon wae nu bisa ngajadikeun jelema Islam terperosok ke dalam kehinaan. Ya. Tadi magis mulia ya, kemuliaan itu bisa lenyap, tersungkur jadi hina. Apa saja penyebabnya? Orang singkatkan. Nu kahiji al-isyraku billahi ta'ala, ya. Menyekutukan Allah. Maka jaga tauhid. Jaga keyakinan, apanya? Jaga iman, ya. Keyakinan Allah sebagai Tuhan. Contreng, iya. Allah sebagai pemelihara hidup, contreng, iya. Allah pemberi rizki, contreng, iya. Jadi ulah mentar rezeki kanu sejen, ya. Ayah jadi, karena Allah yang menciptakan, maka Allah yang mengatur, contreng, yes. Lagi apa? Allah ada, yes. Allah pencipta, iya. Allah yang memberi rezeki, iya. Allah yang mengatur, no. Nah, giliran Allah nu ngatur, embungeun, Pak. Eta nu disebutkan karena syirkut taat, menyekutukan Allah di kategori syirik taat. Cek Allah haram, cek manehna menang. Cek Allah wajib, cek manehna ulah. Cek Allah halus, cek manehna goreng. Tah ayeuna teh urang teh keur berhadapan jeung aneka macam bentuk kesyirikan. Kartos aya syirik sajabani perdukunan, eta ge syirik, tapi eta mah korbannya saeutik. Disebutna ge syirik primitif, jelema-jelema nu terbelakang hungkul, dalam mun rada mikir mah saeutik manehna ge moal datang ka dukun hayang beungar, dukun ge belangsak.
Nah, jadi korban lagi saeutik. Nah anu loba makan korban mah iya nukat tadi tah. Allah Tuhan, Allah pencipta, Allah penguasa, Allah pemilik, maka Allah yang menghukumi, Allah yang mengatur. Maka abdi terus terang Pak, kecewa banget ketika aya menteri nyebatkeun kieu. Islam itu datang dari Arab ke Indonesia, maka di Indonesia Islam harus menghormati tradisi, budaya, kearifan yang ada di Indonesia. Islam dianggap tamu. Pendatang dari Arab. Bukan, Indonesia itu punya Allah. Maka Islam datang ke Indonesia, Islam tuan rumah. Nu kudu tahu diri, nu sejen. Masih ingat apa? Menteri ngomong gitu. Masih emut apa? Ya Allah ya Rabb. Eta menteri anak kiai eta. Masya Allah ngeri Pak. Nuduh Islam pendatang. Nah hadirin sadana jamaah nusami dipihormat mana dalilna? Iya dalilna Pak. Allah Ta'ala ngadawuh. Innal ladzina takhadul ijla ilahan sayanaluhum ghadabum mir rabbihim. Jadi orang-orang yang menjadikan sapi sebagai Tuhan sesembahan, ya Bani Israel berarti ya, maka mereka akan mendapatkan kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan Pak, sapi disembah coba. Ngantosan meleng Nabi Musa nuju aya khalwat, nuju aya naon di gunung Tursina itu 40 hari, balik masyarakatna geus nyembah sapi. Musyrik, ya. Nah, terus jamaah rahimakumullah nu kahiji. Nu kadua penyebab jelma bisa jadi hina padahal tadi natos mulia Pak. Itu adalah muharabatullah wa rasulih wa mukhalafatu amrihima. Nyulayaan kana aturan Allah jeung rasulna. Dina surat Al-Mujadalah disebutkan innal ladzina yuhaddunallaha wa rasulah ulaika fil adzallin. Orang-orang yang durhaka kepada Allah dan Rasulnya, mereka itulah orang-orang yang hina. Jadi yang mulia mah tos Pak tuh gampang simpel hirup mah. Normal wae, senurut wae kumaha Allah jeung Rasul. Ya. Harus itu. Nurut wae kumaha Allah jeung Rasul. Abdi pernah sering malah aya nu naros kieu. Wasajna lamun nya khilafah wajib nah kunaon loba kiai nolak gitu, loba ulama nolak. Jawabanana naon kieu nu nolak khilafah teh Pak kemungkinannya cuma 3 teu 4 teu 5 ngan 3. Hiji al jahlu fiddin teu ngarti, berarti kiai mah lain ieu nya da ngarti. Nu kadua Pak, naon? Golabatus syahwat. Berbenturan jeung kepentingan. Jadi lamun ngomong khilafah wajib, karena moal diundang di khutbah. Moal diundang ceramah, moal diundang tabligh. Wah. Dipecah dieureunkeun nya, dicoretin daftar. Aduh eta makanya geus dihitung. Walah urang meuli beas ladang eta cenah gitu. Tanya disebut golabatus syahwat. Akhirna pipilueun. Teu wajib cenah, teu wajib. Ngomong teu wajib teh Pak bertolak belakang jeung hatena da manehna maca khilafah teh wajib. Nu katilu Pak, jelema nolak khilafah teh karena taklid a'ma. Pipilueun taklid. Ari taklid dina Quran Pak aya karena taklid ka karuhun, ka indung bapak, ka aki nini. Aya di taklid ka umum balarea. Urang macan anu biasa bae, nu rame cenah kitu. Nya. Islam urang macan ulah fanatik teuing, bisi teu boga batur cenah kitu. Urang mah milih nu guyub bae, nu rame. Nyangan Islam nu rame Pak. Ya Allah. Padahal nyangan Islam nu sesuai jeung Allah jeung Rasul cokot. Najan sepi. Dalam menurutkeun rame mah Pak atuh moal imbang antara nu ngaji jeung di tempat lacur ayeuna rame di mana cing? Di masjid jeung di mall rame mana? Di mall. Ulama jeung jelema bodoh loba mana? Bodoh. Jadi rek nuturkeun nu loba apa nu bener?
bener teh kesesuaian. Nah tilu aya deui Pak nu dituturkeun teh pamarentah. Padahal taat ka pamarentah teh lamun pamarentahna taat ka Allah jeung ka Rasul, wajib ditaati. Mun pamarentahna teu taat ka Allah jeung ka Rasul, la ta'ata li makhluk fi maksiatil khaliq. Cek Nabi teu meunang taat sia teh ka pihak anu maksiat ka Allah jeung ka Rasul. Teu taat teh lain memberontak, prinsip. Wah gitu, ngerti Pak? Leres Pak? Prinsip teu meunang taat ka makhluk nu maksiat ka Allah. La ta'ata li makhluk fi maksiatil khaliq. Aya deui Pak jelema taklid teh kumaha guru. Iya, kumaha guru masantren puluhan tahun Pak. Bisa jadi dungu ngadadak eta Pak. Lamun prinsipna hirup kumaha guru. Padahal hirup mah kumaha Allah jeung Rasul. Ari ka guru kumaha tugasna? Hormat, cinta, doakeun, datangi, kunjungi, pasihan hadiah, tuturkeun nu benerna, ulah tuturkeun salahna. Tah madhab cinta ka guru mah kitu. Sabab lamun nuturkeun salahna guru, ngocorkeun dosa ti murid ka guru. Tapi lamun nuturkeun guru pas benerna ngocorkeun pahala. Giliran salahna ulah dituturkeun, beh teu ngocorkeun dosa. Eta sakali di Pak madhab cinta ka guru. Kartos. Kali deui ya jawab sing kompak kartos. Gitu. Maka abdi ka barudak santri tuh mumpung aya barudak santrina. Selalu kalian harus taat ya ke Abah sebagai guru kalian. Selama Abah taat kepada Allah dan Rasul. Tapi kalau Abah maksiat kepada Allah dan Rasul, haram kalian taat. Gitu. Ini mah hirup kumaha guru we, guruna nolak khilafah, ngilu nolak khilafah. Geus dibejaan khilafah teh bahkan sahabat ge ijma. Sahabat tuh ijma, Pak. Masya Allah, masih ditentang. Jadi lamun anu nanya, kunaon Pak Ustad eta? Kan cenah ulama loba nu nolak. Lain loba sebenarnya mah saeutik ngan diramekeun ku media. Da anu sepakat kana wajib mah leuwih loba. Bahkan teu kagok ijma sahabat, i'lam cek Imam Ibnu Hajar. Kanyahokeun ku ajeun anna sahabah ridwanullahi alaihim, saknyana para sahabat radhiyallahu anhum ajma'u kabeh gur sepakat teu aya hiji-hiji acan sahabat anu teu setuju. Apa? Anna nasbal imam, membaiat seorang imam a'dham, khalifah ngaranna min a'dhami wajibatid din. Termasuk kewajiban agama yang paling a'dham. Apa a'dham tuh? Paling dahsyat, paling besar. Imam Ibnu Hajar. Ijma sahabat, Pak. Boro-boro ku ijma, andai kata cuma Abu Bakar yang mengatakan wajib, aya jutaan ulama nu nyebutkeun teu wajib. Saya ikut sahabat Abu Bakar. Kenapa? Geus dijamin ahli surga. Ih, macan aya jaminanana. Nih, macan aya jaminanana ge mah. Jadi saya kikian teh ku batur mah nya anu picik mah disebut saya teh ngalawan, misalnya ngalawan guru. Saya mah justru karunya ka guru. Mun aya gitu di antara guru saya, misalnya mun aya guru saya anu nentang khilafah, keku saya teh diturutkeun, saya karunya ka guru. Dalam mun dituturkeun ngocorkeun dosa. Eta Pak bedana antara jelema awam berbuat salah jeung ulama berbuat salah, siksana dilipat gandakeun ulama mah. Naon soalna? Minimal muridna nuturkeun. Kiai ieu ngahakan riba, ku muridna teh disebutkeun, oh berarti riba kenging. Kunaon? Ajengan oge. Tuang eta. Oh, lamun tapi lamun anu awam ngeriba apa? Moal dituturkeun. Si eta ngadaha riba, paling gak ngomong kieu. Si eta gitu. Moal dituturkeun. Jelema bodoh mun salah Pak, tanggung jawab kesalahan sorangan. Tapi lamun ulama dituturkeun Pak, ngeri. Makanya ulama hati-hati pisan. Ulah sampai salah ucap sing maksimal, lamun terjadi salah ucap klarifikasi, bejakeun ke masyarakat. Yeuh masyarakat kamali urang ngomong ABCD kieu, si horeng geus ditelaah eta teh salahnya, salah ulah dituturkeun nya, nu bener mah kieu kuduna ulama kitu. Kartos. Ulama lah ngahajakeun, tuturkeun ama. Usajan mah ulah,
nya ge lamun maneh salah amat tanggung jawab dicumpal cenah gitu. Aduh eta siga bala-bala bae. Dicumpal tina neraka cenah disapaatan ku mama. Hari mama teh saha kitu? Ya mamaungan. Jelas? Kita para jamaah. Makanya taat Allah, taat Rasul. Itu. Ulah ngalawan ka Allah jeung ka Rasul. Atas dasar apa coba? Mentaati seseorang. Kau bari jeung kieu. Misalnya ka pemerintah ieu. Ieu nurut ka pemerintah cenah gitu. Di luhur teh palalinter cenah gitu. Di luhur geus puguh loba nu bodoh disebut palalinter. Tanggung jawab cenah gitu. Alah dalila paweuh. Masya Allah. Nu aya maca Quran ittabarra alladzina tubi'u minal ladzina taba'u wa ra'awul adzab wa taqatta'at bihimul asbab. Wa qala alladzina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Cek Allah eta. Engke di akhirat Pak, jelma-jelma nu baheula di dunia ngajarkeun kesesatan tuh berlepas tangan. Ngomongna kieu, teu sanggup urang kudu nulungan maneh, tanggung jawab ka maneh, teu sanggup, urang ge berat gitu. Kan ditagih ya ku anak muridna teh, ari baheula ngomong cenah rek dicumpal aing teh. Ek disapaatan, heuh baheula mah di dunia disangka teh nya si horeng teh teu bisa, urang teh boro-boro nyalametkeun maneh, aing ge cilaka gitu. Tak Quran ngomong. Sampai akhirnya jelma-jelma nukur di dunia sailu-iluna nuturkeun teh ngomong lau anna lana karrotan mun kami bisa hirup di alam dunia fanatabarra minhum kama tabarra'u minna. Orang putus tah molek nuturkeun si eta gede geuning teu tanggung jawab ngomongna teh kitu yang balik deui ka Subang. Nah, balik deui moal akhirnya apa? Diputuskanlah antara yang mengajarkan kesalahan kesesatan dan yang mengikuti kesesatan. Sudah dua-duanya menghadapi neraka Allah Ta'ala. Ulah Pak. Oh, itu. Imam Malik ge nyebatkeun Pak hiji waktos pidato hayunun jalmi seueur dekat makamna Kanjeng Nabi. Kulluna rad wa mardudun alaih illa sahib hadal qabri. Urang mah yeuh ngaran ulama bisa bener karena bener dituturkeun, bisa salah maka kudu ditolak. Nu mutlak bener ieu yeuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi Muhammad. Moal salah ieu mah seorang Imam Malik nyebutkeun urang mah bisa bener, bisa salah. Eta Imam Malik coba. Mujtahid mutlak guruna Imam Syafi'i nyebatkeun kitu. Halah. Makanya hirup ulah ngalawan Allah jeung Rasul. Tuturkeun Allah jeung Rasul. Ya banyak. Ah. Jamaah rahimakumullah, di dieu disebutkeun dina surat Al-Mujadalah ayat 20 tadi, qala Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir nyebatkeun kieu. Yaqulullahu ta'ala mukhbiran 'anil kuffari al-mu'anidin al-muhaddin lillahi wa rasulih. Allah keur ngabejakeun ka urang sadaya akhlak jelma kafir tuh apa? Yakni alladzina hum fi haddin wasyar'u fi haddin. Manehna ngomong kieu. Agama beulah ditu aturanana, di dieu mah urusan dewek. Agama mah agama, urusan urang mah urang, agama mulai ikut campur. Gitu Pak. Terus nyebatkeun kieu ay mujanibuna lil haq musyaquna lah. Hum fi nahiyatin wal huda fi nahiyatin ukhra. Jadi petunjuk aya belah ditu manehna mah di dieu. Sekuler teh meureun. Ya, sekuler. Oh, ulah mamawa agama cenah, ulah ieu mah. Ieu mah urusan dagang. Mun dagang mamawa agama, hesen yangan bati. Oh, tong boroning niangan halal cenah ieu mah haram ge hese. Kan kitu ngomongna teh. Punten, ieu urusan dagang. Ngomong deui Pak, nu marahin politik. Ieu mah urusan politik. Urusan jeung agama, hubungan jeung agama. Agama belah ditu, politik belah dia, atau agama belah dia, politik belah ditu. Teu. Aya di urusan negara. Ieu mah urusan negara. Ulah campur adukeun agama jeung negara. Eta Pak akhlakna saeuy teh. Jelma kafir ternyata. Siapa yang bilang? Imam Ibnu Katsir. Saya mah cuma menyampaikan doang.
Imam Ibnu Katsir, maka terus disebutkan ulaika fil adzallin, mereka itulah orang-orang yang hina, ay fil asqiya'il mub'adin al matrudin, mereka orang-orang celaka yang dijauhkan dari rahmat Allah, yang ditolak oleh Allah. Al adzallina fid dunya wal akhirah. Ya Allah ya Rabb. Terus Pak, jadi kumaha Allah ya, kumaha Rasul, teranglah kumaha Allah jeung Rasul di saat di para ulama nu mana lurus, karena aya ulama pulus, aya ulama lurus, aya ulama fulus. Imanuhum bi amplobihim, imanuhum bi pulusihim. Pengadalilan ad-dunya bil pulus, fama bil pulus bahwa manpus, gitu ngomong lagi. Waduh, pakai tarif. Jangan. Nah, hadirin sadayana jamaah nu sami dipahormat, orang bacakeun di tapi tanpa sarah ya karena waktu sudah lewat. Nu katilu penyebab daripada kehinaan itu adalah an-nifaq wal i'tizaz bi ghairillahi subhanahu wa ta'ala. Sifat kemunafikan, yakni dalam bentuk ngarasa kemuliaan teh aya di luar, bukan di Allah. Kuat katersungkur punya, kuat ka ngadapang ngesod nyangan kemuliaan di jelma kafir, di agama sejen, hina eta. Nuka opat nyata istimrarul ma'asi wa taswifut taubah. Matak jadi hina deui nyata jelma anu netep betah dina maksiat hese tobat, ditunda we tobat teh. Aing rek eureun dina dosa engke nungguan kolot disangkana geus aya kontrak jeung Allah umur rek nepi ka, padahal henteu. Ke cenah urang rek ngaji lamun geus lunas hutang, tungtung lama hutang teu lunas ngaji teu paeh we kan. Eta Pak. Jadi istimrarul ma'asi wa taswifut taubah. Kuduna kan jelema takwa mah gitu Pak, di mana kepleset karena dosa langsung dikir, langsung tobat, walam yusirru ala ma fa'aluh, terus netep dina dosa, dina pagawean zalim. Nuka opat, nuka lima al kibru, sombong, an qabulil haq. Nah disebut sombong teh para jamaah. Sombong teh Pak aya dina sikap gomtun nas wa batrul haq, menyepelekan orang, ya kecil ya teh. Ngomong agama, budak olol leho, bau cikur, segala macam cikur-cikur disebutan. Malah nyaho naon si eta, gitu kan. Eta menyepelekan orang. Wa batrul haq, nolak kebenaran. Sadina Ali nyebatkeun Pak, undur maqala wala tandur man qala. Perhatikan konten, jangan memperhatikan siapa yang ngomong. Kalau kontennya benar, terima siapapun yang ngomong. Ya. Dari orang yang tidak disukai sekalipun, kalau dia benar terima. Eta anuka lima, nuka genap itbaul hawa, itbaul hawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah engkau perhatikan wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perihal orang yang telah menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan. Hawa nafsu dijadikan Tuhan coba. Imam Ibnu Katsir nyebatkan, sahaja manu ngajadikeun hawa nafsu sebagai Tuhan teh. Dia akan melakukan apapun dalam hidup sesuai kemauan nafsu, bukan kemauan Allah. Eta jadi pembenaran terus penetapan status salah segala macam itu lain kumaha Allah kumaha Rasul. Kumaha ieu kumaha nafsu. Itu orang telah menjadikan nafsunya sebagai Tuhan. Wa adallahu Allahu ala ilmin, dan orang yang disesatkan oleh Allah padahal dia tahu. Jadi aya jelma tersesat padahal ngarti Pak. Saha jelma nu tos ngajadikeun hawa nafsunya sebagai Tuhan, itu dia tersesat bari jeung sadar urang teh salah gitu loh. Ya. Makanya tadi disebutkan aya jelma cilaka karena bodoh, aya jelma karena cilaka kulantaran mengikuti instruksi nafsu. Lain teu ngarti hilafah wajib ada dibaca. Ngan nafsuna teu selera gitu. Akhirnya naon?
dia nentang atau paling tidak dia diam. Masya Allah, ngeri Pak, ngeri banget model gitu. Abdi di beberapa tempat, abdi sowan ka jalma nu gaduh pasantren. Ngomong lagi Pak, beberapa ya. Inya hilafah teh wajib. Tapi kan situasina teu aman cenah kitu. Nu nyebut teu aman manehna. Jadi tong terburu-buru cenah gitu. Tong terburu-buru. Mau dibalik ditanyakan, tuh sak iraha. Di dunia geus kacau kieu, orang ngomong hilafah wajib supaya nanjirkeun syariat disebut terlalu cepat, terlalu pagi, terlalu dini. Nungguan naon? Nungguan kiamat karak berjuang gitu. Alah, aya disebut kieu. Nya sih eta wajib, tapi hese lah. Aya disebutkeun moal bisa. Berarti tos goreng sangka ka Allah. Teu pantas Pak, jalma gaduh iman nyebutkeun syariat Islam hese. Kamu menyebutkeun moal bisa mah. Mun kitu mah sarua jeung nuduh Gusti Allah teh dolim. Kenapa? Karena ngawajibkeun hiji perkara nu moal bisa dilakonan. Goreng sangka eta ka Allah. Abdi mikir, eueuh kiayeuna kieu angot muridna. Angot muridna. Padahal orang datang terek ngabejaan, gampang. Negakeun Islam tuh gampang. Negakeun khilafah gampang. Lamun carana make cara Kanjeng Nabi. Pembinaan interaksi umat, dekatin para tentara, para militer. Umat kabentuk, umat kapahamkeun, orang sudah dibina, bergerak menuntut perubahan dari jahiliyah ke Islam, tentara setuju. Selesai, Pak. Itu udah dicontohkan ke Kanjeng Nabi. Gampang. Hese setelah menurang nyeun cara sorangan. Kanjeng Nabi geus nyontohan, orang nyeun cara sorangan, Pak. Ya Allah, salat ge teu meunang cara sorangan. Puasa teu meunang cara sorangan. Nya henteu? Leres henteu? Ini kamari tos lebaran aya tah madhab Soekarno. Ya. Anu ngaku madhab Soekarno. Diprotes ku para kiai. Setuju saya. Emang salah, kudu diprotes. Ngan kunaon kiai bab eta bisa protes, tapi ketika orang menentang khilafah teu diprotes. Politik jeung negara teu sejalan make syariat Islam teu diprotes. Hari itu peda salat awewe dihareup diprotes. Berarti aya kesimpulan, naon cing kesimpulanna? Oh iya kiai, loba nu ngarti bab fikih tapi teu ngarti bab siasah. Eta kan? Nya. Nggak boleh. Fikih kudu ngarti, siasah Islam juga wajib ngarti. Ambeh dimanapun salah dia ngerti. Dia buka suara tentang kesalahan itu. Kahartos? Jelas Pak Jamaah? Jadi ulah nuturkeun hawa nafsu. Nu kagenep nu katujuh penyebab manusia jadi hina adalah mufaraqatu jamaatil muslimin. Hirup teu boga pamimpin. Hirup teu boga pamimpin. Cara ayeuna apa? Satu Tuhan, satu panutan, satu pedoman hidup, satu agama, satu kiblat. Kuduna mangahiji. Gara-gara teu satu pemimpin pecah Pak. Kamenda-mendi. Leras. Oke itu. Tanuka 7. Nuka 8. Tarkul jihadi wa hubbud dunya wa karahiyatul maut. Jelema pada ninggalkeun jihad, da jihadna geus disebut teroris sih jadi sieun. Geus teu berjuang ya. Ngurus kebo bae jeung sapi jeung kebon gitu nya. Hubbud dunya tah. Terus ka ditu naon wa karahiyatul maut. Ulah pipilueun cenah. Eta ngaji naon aya Allahu Akbar cenah kitu banyak. Ulah pipilueun matenya kasia cenah kitu. Bisi ditewak. Ulah pipilueun eta ngaji naon cenah kitu. Mata. Matenya ka maneh teh jang cenah. Bisi paeh usah si paeh Bapak. Ya, karahiyatul maut. Aya nuku kolotna dikitukeun, aya nuku pamajikanna dikitukeun. Bapak sia cenah tong pipilueun gitu Pak. Tong itu ampun.
Terus akhirnya pada teu berjuang sih. Makin teu berjuang, disangkana meureun teu berjuang teh meureun matak moal paeh meureun. Padahal makan kematian mah kepastiannya. Mati itu kepastian. Berjuang atau jadi pecundang, berjuang atau jadi penentang agama atau jadi penonton, mati bakal. Malah anu bisa maehan atuh Pak. Lamun Allah can ngarsakeun moal paeh. Matak teu kudu make anti bacok segala rupa. Aya manu berjuang semangat pisan. Waktu ngawapak nyambat jin, anti bacok anti peluru. Aduh sia mah kumaha rek jihad tapi musyrik. Alah. Kanjeng Nabi ge berjuang getihan nya teu. Nikmatin saja. Ya gitu. Dah kamu ayeuna makan perang pemikiran itu. Ngelawan pemikiran. Bisi suatu saat aya serangan fisik, mental orang geus disiapkeun. Nya teu. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh. Orang-orang beriman mah Pak lamun ningali rombongan musuh datang teh keur diuk Pak nangtung. Iya nu dijanjikeun ku Allah jeung Rasul. Iya surga ya gitu Pak. Nu iman mah kitu. Jalma munafik mah kan beda. Halah datang. Kabur Pak. Gitu. Jalma munafik sieun paeh teh ya. Ari jalma mukmin mah teu kitu Pak. Datang musuh teh cengkat. Iya janji Allah jeung Rasul. Surga teh geus kabayang. Pan jalan pang cepet-cepetna ka surga teh maut syahid Pak. Maut syahid mah sabreg dosa dihampura. Dalam kubur teu disiksa, dihisab teu aya hisab. Begitu asup ka surga ditawaran mang rek sorangan atau mau batur cenah kitu. Emang kenging nyandak rencang tiasa mang cek para malaikat teh. Sabaraha abdi kedah nyandak minimal 70. Walah eta 70. Indungna bapana wah mitoha. Tatanggana nu sok nginjeman duit geuning mah. Sok mere ngopi, sok mere ngopi gratis. Ingetin Pak 70 kan loba. Itu aya hadis. Nah, abdi nyarios aya hadisna Pak. Ya Allah ya Rabb ya Karim. Nomor tadi 8. Nomor 8 Pak, nu matak ngajadikeun hina urang ieu kabeh adalah al-bukhlu, sifat koret. Wa suyur riba, bertebarannya riba. Wa uklu amwalin nas bil batil, merebakna korupsi. Korupsi terakhir seberapa triliun? 300 berapa? 349 triliun. Masya Allah. Eta duit unggul mah leungit coba. Pantak bener Pak, anu ngajadikeun beban teh Pak lain rakyat, ngajadikeun negara hancur gitu Pak. Rakyat mah teu tuah teu dosa. Ngan kabagian geutahna wae. Jarahat teh maranehna nya teu. Ngan rakyat sok disalahkeun wae, dianggap beban rakyat teh. Di bangka pom bensin rek meuli eta nomor seri dipelototan heula. Dibatos kuat dicek heula. Alah, itu siga dianggap beban. Masya Allah, ka pom bensin teh orang ka SPBU rek ngemis, rek meuli. Kuat ka di tulah telang ditinggalian datana, musik bangsat meureun nya banyak. Padahal nu jahat teh lain urang maranehna Pak. Ya Allah ya Rabb karunya pisan rakyat. Ya Allah ya Rabb ya Karim. Nah, berikutnya anu ka-10 Pak. Nu matak ngajadikeun naon namina hina na jelema adalah ida ussolihin, menghina orang-orang soleh, menghina para pejuang, banyak menghina para wali Allah, menghina para ulama-ulama soleh, ulama-ulama lurus. Terus nomor 11 su'alun nas wa tatallu lima fi aidihim. Nanti ngamen gitu, ngamen minta jangan nafkah, jangan diri, jangan. Kalau ngajak untuk perjuangan bukan untuk kita boleh. Tapi lamun ngajadikeun nafkah tina pepentaan entong. Karena ya Pak di berita di
media-media surat kabar tuh aya fenomena di orang teh kieu. Mun bulan puasa di kota-kota ya Pak, brog teh pengamen musiman datang. Terus aya wartawan anu coba meneliti dia orang mana sampai di mana, ternyata bala leunghar di lemburna. Aya pun gitu. Itu nggak boleh. Jadi artinya hirup mah kudu mandiri. Boleh minta dalam kondisi darurat, tidak meminta untuk memang jalan kehidupan, nggak boleh. Tangan di atas lebih baik daripada di bawah. 11, nomor 12, mualatul kafirin. Menjadikan orang-orang kafir sebagai teman, sahabat, berkasih sayang, menggantikan orang-orang mukmin. Hina, Pak. Hina. Sakit rupina para jamaah rahimakumullah, pasteng jam setengah 12 malam. Orang tutup heula kedua kiparat majelis supaya aya pertarosan kintos ya mangga diantosan tilu pertanyaan mun aya mun teu undur diri ya. Wallahu a'lam bisawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.